saktos mangkobah anu akobah anu ka nu genep jumlahna tina perkara kumaha carana naikeun amaliah-amaliah urang tina perkara-perkara hayang nyaketkeun diri urang ka Allah, maka tatamimu ashkalu ala ba'dil fadlani fadolai qaulullah ta'ala aya sebagian pirang-pirang pada fadilah atau ketentuan ti Allah Subhanahu wa taala, udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Sabenerna asupna jelema asupna makhluk Allah ka surga teh bima tina perkara kuntum anu dipikanya ku aranjeun ta'maluna anu dipika apal. Maksudna Allah bade ngalebetkeun hiji makhluk ka surgana Allah teh nyaeta bima kuntum ta'malun tina perkara-perkara anu urang apal kana eta perkara gitu. Jadi intina mah hukum-hukum syariat di mana eta hukum syariat teh jadi patokan urang asup ka surgana Allah. Jadi seseorang anu ngaleungitkeun kana hukum syariat komo ngakuna tasawuf ngakuna thariqah tapi ngalepaskeun tina perkara hukum syariat, maka eta jelema teh geus nyulayaan kana ieu ayat Quran, udkhulu jannata bima kuntum ta'malun. Itu. Jadi lamun aya jelema ngaku-ngaku dina ngobrol misalkan keur waktu nongkrong keur waktu ngabako dur waktu salat misalkan juga mana salat urang mah geus teu salat. Sebab salat urang mah geus aya ku eling. Nah, berarti eta jelema teh waduk kitu nya, eta disebut jelema teh fasik kitu nya. Anu disebut jelema fasik teh ngayakinkeun dirina ka Allah tapi teu ngalaksanakeun naon nu diparentahkeun ku Allah, eta fasik. Hatena mah bener ya, ingat ke Allah, yakin ke Allah. Tapi syariatna teu berjalan. Eta teu ngalaksanakeun salat, teu ngalaksanakeun zakat, puasa jeung sajabana anu disyariatkeun ku Rasul. Maka eta asup jelema fasik. Lamun jelema munafik naon? Jelema munafik mah dina syariat ngaberjalankeun, getol salat, getol puasa, naon teh istilahna naon syariat dijalankeun tapi hatena mung kelit. Istilahna ngaduakeun Allah atau kadang-kadang teu ngaduakeun mah kadang-kadang teu ingetlah ka Allahna. Maka eta asupna jama munafik. Pada apalah munafik mah di depan lain, di belakang lain. Eta jama munafik. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ahadukum jannata bi amali. Saur Rasulullah moal asup anjeun salah sahiji ti anjeun ka surgana Allah bi amali ku amal anjeun. Tadi ayahnya. Nu hiji nyebutkeun Al-Qur'an. Asupna ka surga teh ku amal. Tapi hadis sebagian hadis itunya ieu. Terjadi hukum syariat ngayakinkeun seseorang asup ka surga. Komo geus ngarasa paling bisa, komo geus ngarasa paling sombong, komo takfir ya ka batur geus yakin ya. Biheung. Gitu. Maka dina Al-Qur'an kalimat bismillahirrahmanirrahim Allah ngaheulakeun kana Rahman Rahim teh eta. Jadi Allah ngasupkeun ka makhlukna teh karena aya ulas asihna. Terus aya deui biqalbin salim kalawan hatena nu salamet kan gitu. Salah sahijina munculna orang-orang Khawarij kan panggetolna tina amalna efekna naon pede gitu kan. Urang getol salat saya tara salat ledek. Urang ieu getol ngaji saya tara ngaji. Saya ngaji lah, saya omongeun aya omong. Hadisna la yadkhulu ahadukumul jannah bi amali. Kumaha hadis Rasul. Pertama Quran, ya hadis. Keur sebagian orang kusabab pusing kana hadis, urang mah moal kana hadis mah. Quran hungkul, geus yakin eta kalamulon. Aya we dengan naon? Aliran cungcengnya sesat Al-Quran suci.
error deui eta kan. Geus urang mah ngaleungitkeun kana hadis. Urang mah rek kana Quran, kan geus keluar. Di mana eta munculna? Tina gaya seseorang menyikapi, memahami kana hiji hukum ayat. Mata sebagian ulama mah leuwih hade urang langsung nyenderkeun kana kitabna, terus ningali kana ahwal kana seseorang ngalaksanakeun eta penjelasanana. Sebab Rasulullah lebih banyak af'al daripada aqwal. Sikap lebih banyak daripada cariosan. Contoh, dina bab salat we. Nah, Quran kan naon wasjudi warka umarokin wasjudu masajidina sakur kitu. Atawa aqimi shalah sakur kitu. Adegan ku anjeun salat. Waktu zakat jeung zakat. Terus ruku anjeun sakumaha kami ruku, sujud anjeun sakumaha kami sujud, saukur sakitu. Matak patokan orang ruku jeung sujud, berarti gerakan lain awah di mana eta menang gerakan? Hadis. Kan gitu. Tapi eta ayana ruku, ayana sujud rek nyirikeun yen Allah deuketna jeung makhluk teh di waktu ruku jeung sujud. Maka waktu ruku jeung sujud kudu rada lila. Sabab kadeukeutan hiji makhluk jeung Allah teh di waktu ruku jeung sujud, utamina sujud. Ngarendahkeun diri urang ka Allah. Matak lamun hayang doa mustajab salah sahijina kudu ngarasa urang butuh, kudu ngarasa urang fakir. Naon sababna Allah ngawajibkeun ka jalma kudu ngadoa, ngameh ngaleungitkeun sifat kasombongan aya dina dirina. Ngan pedah doa aya keur golongan anu umum, aya doa keur golongan anu khusus. Golongan umumnya sakahayang urang ya Allah, hayang naon we ya Allah, terus eta golongan anu umum, gitu kan? Lamun golongan anu khusus, doana teh ngan saukur ya Rahman ya Rahim, ya Razzaq ya Fattah, eta khusus. Atawa Allah Allah Allah, atawa la ilaha illallah la ilaha, atawa astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Atawa subhanallah. Eta khusus. Naon sababna? Sabab Allah leuwih apal kana pangabutuh diri urang daripada diri urang sorangan. Maka muji Allah leuwih utama daripada urang menta. Nah, kadang urang boga pamenta dicumponan ku Allah, pas efek tina pamenta eta kadang-kadang teu bisa menanganina. Contoh nu ringan, urang hayang pamajikan, naon nu dipikahayang kurang dengan kesempurnaan pamajikan, pas kawin ternyata tojaiyah jeung kahayang urang. Geulis ye tapi bawel, eta penyakit. Gitu. Atawa ayeuna kieu, urang aya hayang kendaraan, rek motor, rek mobil, rek naon bae. Ternyata motor atau mobil ririwit. Meuli mobil sekian, meuli motor sekian, beak tah keur ngomean teh. Jadi satungtung make nama sakali dua kali, ngomeana berkali-kali. Sabab eta ngudag kana kahayang aya dina jero nafsu. Tapi lamun lepas kana kahayang Allah, nyantai saja. Nah, doa mah kudu ya Allah abi hayang mobil geus cukup sakitu. Tong diulang-ulang. Naon sababna diulang-ulang? Sabab bisi aya kayakinan dina diri urang, posisina Allah teh poho kana doa urang. Cilaka teh Allah moal poho. Isi gitu. Tapi kan urang mah aya nafsu jeung kahayang teh keugeuh we ya Allah. Ya Allah terus we kahayang urang. Ku Allah teh eukeun bae ku kami dibere. Ces. Nges dibere, narima alhamdulillah ya, boga motor teh gaya keren. Pasti we ribet. Naon we ribet nama? Boros teh ya, kana misalkan naon we omeaneun, naon pokona mah kadang motor aman, pamajikan rewe meuli wae motor. Geus bisa. Model-model seperti gitu. Itu. Ayeuna misalkan imah hayang gedong, kudu siap, dina ngecetna kudu siap, gitu kan? Dina ngomeana kudu siap, gitu. Kabeh perkara nu dipikahayang ku urang, kadang urang aya nu sanggup, aya nu teu sanggup dina pelaksanaanana berjalan waktu. Tuh.
Contoh, ya Allah abi hayang beunghar, misalkeun. Ku Allah pasti dibeungharkeun, tret. Awal pas posisi beunghar urang geus nyaman. Tapi tong inget, kudu inget dina posisi berjalana waktu pas urang beunghar, robah sikap urang ka Allah, ku Allah pasti terus dibere. Tah, posisina istijraj tah. Beunghar mah beunghar, tapi na perjalanan waktu jadi robah. Misalkeun ayeuna urang keur teu boga mah berjuang nepi ka beunghar. Pas aya bahasa mun urang teu berjuang ti keur bebeakan dina masalah kabeungharan ieu. Moal beunghar. Poho ka Allah berarti naon? Ku Allah dibere teh istijraj. Moba nu kitu. Jadi kan bahasa kacang lupa kulit gitu. Poho ka Allah tapi yakin karena anaga sorangan. Kebanyakan gitu. Jadi syariat ku urang jalankeun ya jalankeun we. Urang hayang ngadeukkeun diri ka Allah ku dzikir nya geus dzikir. Tapi ulah boga patokan eta dzikir jadi deket ka Allah. Tapi cara deket ke Allah ku dzikir. Gitu. Kita harus orang kudu memilih sesuatu, tapi kita tidak bisa memilih sama dengan itu Sari Ibnu Arabi. Orang kudu milih. Ya perkara goreng, ya perkara halus, orang milih. Meskipun dina perjalanan kadang-kadang orang tidak bisa milih. Contoh misalkan, kurang teh geus diapik-apik ya keur dina motor teh. Orang milih karena perkara ngameh teu labuh misalkan diapik-apik jalan halus. Diger katabrak. Saha nu hayang? Allah nu ngersakeun kudu cilaka. Meskipun urang geus ngajaya. Geus apik. Itu kan lain opiknya, apik ya. Gitu. Posisinya gitu. Kadang-kadang urang geus ikhtiar satekah polahna, tapi cilaka aya, berarti geus kuduna kitu. Tak nepi ka kiwari hukum qada-qadar nepi ka abad baheula nepi ka kiwari abad kalima nepi ka ayeuna masih ikhtilaf bab qada-qadar. Kan ka Ahlus Sunnah wal Jamaah kitu. Urang bisa milih meskipun teu bisa milih. Urang kudu milih mah tapi teu bisa milih. Karena hasilna naon mah tak aya bahasa ikhtiar we maksimalkeun naon bae nu ku urang dimampu hasil kumaha Allah. Matak lillahi taala nyantai we gitu. Nyantai teh lain berarti cicing sare itunya lain, ulin lain. Anu disebut nyantai teh hatena jeung Allah nyantai. Tapi awakna jawarih basyariahna edan-edanan. Itu disebut nyantai. Tuh lain nyantai teh kumaha Allah. Oh jabariyah eta teh sesat kan di baheula lagi. Henteu, ieu mah kapelong kabeh. Kapelong kabeh. Pulang kami. Itu jadi perjalanan syariat eta teh cara orang taat ka Allah, tapi perjalanan syariat teh ulah jadi keyakinan Allah matak mikanya ka urang. Tapi kudu yakin Allah pasti mikanya. Contohna lain kitunya. Urang misalkan taat kana jadi kabogoh misalnya atau pamajikan, otomatis aya feedback anu datang ke urang. Moal mungkin Allah nyalahan karena hasil ikhtiar urang kan gitu. Innallaha masa Allah moal nyalahan karena perkara naon hasil ikhtiar urang. Urang tekah pola gawe edan-edanan pasti hasilnya halus. Gitu kan? Istilahnya usaha moal menyalahi karena hasil ini bahasa-bahasa gitu. Nah Quran innallaha masa. Cuman urang ulah boga kata tegenan yen hasil usaha urang teh bakal hasil eta perkara. Bisi kecewa. Efek kecewa naon? Aral subaha. Efek aral subaha naon? Teu yakin ka Allah. Istilahna mah geus ngadoa mah ngadoa. Geus salat mah salat. Beungaran teu aing mangke mah kagok borontok moal ibadah, moal salat, moal ngadoa geus we aing mah. Kan aya sebagian orang teh hayang beunghar itu ini ngadoa beurang peuting tahajud duha hajat istihoroh segala rupa tapi beunghar teu gitu kan berarti posisina teh ngayakinkeun bakal diijabah doa ku eta ibadah
Lamun ngukur karena perkara ibadah, bener ibadah urang. Sedangkan minimal husuknya, sebut husuk tapi kaki wari jangar. Kan gitu. Terus lamun ayeuna patokan Allah mere surga. Sedangkan perkara surga teh sainang-inang, salah WC, salilana. Sedangkan umur orang katakanlah ngan saukur 100 tahun, seimbang moal. Moal seimbang. Umur 100 tahun ajeng surga nu sainang-inang. Lamun ngukur ayeuna porsi 100 tahun ku Allah rek dibere surga, misalkan umur orang 100 tahun. 50 kagorengan, 50 kahalusan, 50 tahun dibere surga, di akhirat 50 tahun dibere surga. Daek dikanarakakeun sesana. Allah mah gitu, jadi Allah mah Ghafurur Rahim, Allah Rahman Rahim. Jadi seseorang bertasawuf, ayana seseorang melakukan hiji kesalahan, lain berarti posisina Allah ningkat, Allah nepatkeun urang dina kesalahan eta. Tapi tujuan Allah ngalakukeun atawa nemrakeun kesalahan ka hiji makhluk teh ngameh eta jelema gancang-gancang eling ka Allah gitu. Allah ngalakukeun ka jalma ditah ngalakukeun ka sayang, ka jalma ditah ngalakukeun ka gorengan, eta ku Allah keneh dikersakakeunana. Tapi aya tujuan, jelema anu posisi ngalakukeun kehalusan ngameh jadi ibadah keur dirina, ameh getol-getol yakin ka Allahna, taku Allah anu dipasihan ayeuna kesalahan ngameh jelema gancang-gancang tobat tina kesalahanna. Matak dicontohkeun dina barsiso. Gitu kan? Tergelincir na barsiso karena keyakinan dina dirina, posisina ngarumasakeun geus paling solehna. Tapi kusabuh hayang leuwih soleh ngalakukeun hiji kasalahan. Dan kabeneran dina kasalahan eta posisina dimautkeun posisi dirinya. Aya kisah eta teh rek nuduhkeun ka urang, lamun urang pernah ngalakukeun kasalahan teh ulah minder. Da sabab eta kasalahan Allah keneh nu ngresahkeun. Da mun kesalahan eta ku Allah teu dikersahkeun da moal bisa nepi ka edan oge. Tamun urang ditincakeun kana kesalahan eta ku Allah, maka gancang tobat. Istighfar, tobatan nasuh gitu. Sebab Allah bari nembongkeun Ghafurur Rahimna, Allah bari nembongkeun sifat pangampura dina keadilan Allah. Nah, gitu. Bisi itunya da urang ngaranna ge jelema. Secara dohir urang siga ngalakukeun kehalusan tapi ternyata tanggapan batur kadang goreng. Tah urang teh ulah minder dan penting mah urang teh kaluar tina syariat. Anapun perkara eta syariat aya kesalahan enta hampura ka Allah sakitu. Mun aya salahan ka sesama manusia enta hampura ka sesama manusia. Itu. Da cara seseorang ditarima tobatna ku Allah, mun urang aya kesalahan ka sesama manusia enta hampura heula ka sesama manusia. Karek ka Allah. Kan gitu. Lir ibarat dia manu syukur. Lamun aya jelema ngalakukeun kahadean ka urang, syukuran heula ka Allah lewat mengucapkan jazakallahu khairan katsiran ka eta jalma, lewat mengucapkan nuhun terima kasih ka eta jalma, eta teh ciri jalma syukuran ka Allah. Gitu kan? Jadi intina ayana syariat Al-Qur'an jeung sunnah jeung ahwal-ahwal ulama menjadi warasatul anbiya, eta teh tujuanana pikeun ngadeukeutkeun dirina ka Allah. Lamun jalma-jalma ayeuna posisina teh aya sifat egois, teh aya sifat anu merasa diri paling benar, aman alam dunia teh. Ngan meureun moal rame gitu. Di negara kan teu aya kejahatan tapi kan penjara kosong cenah kan gitu. Tapi kan si eusina teh neangan ti luar negeri gitu. Saking ku hayang rame. Nah, di urang mah geus rame, kusabab geus rame nikmatilah eta karamean. Ulah nepi ka nu aneh-aneh gitu kan, ulah nepi ka mikir, kurang kumaha nikmatilah. Laksanakeunlah syariat dina tempatna urang tah cicing. Urang sebagai misalkeun pedagang, laksanakeunlah syariat keur waktu urang dagang. Urang keur gawe konveksi atau gawe naon bae, laksanakeunlah syariat di waktu eta urang gawe. Urang gawe dina aparatur pemerintah, polisi, TNI, DPR, presiden, lakukanlah syariat di tempatnya masing-masing. Anu ustad, lakukanlah syariat di tempatnya masing-masing, pasti aman. Ya, cara dakwahna Rasulullah, cara dakwahna wali-wali bangbar zaman baheula untuk mesti sadayana dakwah secara gamblang,
ceramah kos ayeuna panggung atau rutinan, kadang-kadang dakwah nate bari dagang, tertariklah orang-orang dengan Islam, efek tidinya memperdarami Islam itu. Da ayeuna nu dakwah nu ceramah lamun babasaan teu dibere duit mah da moal daek, da ayeuna mah dakwah duit usaha. Ayeuna mah kabeh usaha. Itu. Petak saur guru abdi mah jaga hati anjeun, lamun dikeresakeun anjeun boga hiji madrasah, boga hiji pasantren kade kudu boga bari usaha rek nyawah, rek ngebon, rek dagang. Bisi aya toma dina hati anjeun sehingga anjeun sadar teu sadar anjeun ngadual agama. Sadar teu sadar eta teh. Urang boga kayakin itu urang mah dakwah. Urang mah dakwah nepikeun syariat Islam, dakwah. Tapi hate nafsu jawari orang anggota awak orang tersadar yen orang geus jual belikan agama gitu. Tapi da urang mah teu narip, moal lain narip mah. Tapi kata tegenan pas urang geus ceramah rek balik teh ngarongkog heula naon melong ka tukang eueuh kan kitu. Tawarek ngait misalkan ieu baju cek jujun aya di makan dina pager moal wios pas tingali oh pager kan model kitu. Sifat toma dina diri hese gitu. Itu kan eta nu bikin susahna teh. Mata perkara-perkara ilmu agama ahwal lebih susah daripada baceo gitu lah. Baceo mah gampang, kuring oge baceo nepikeun tina ieu kitab Syarah Hikam ya gampang, tina prak-prakan ya ngersahkeun ka Allah. Masrahkeun ka Allah ya Allah. Naon bae perkara nu didugikeun abdi teu mampu keur ngalaksanakeunana mangga nyanggakeun kumaha Allah. Nu penting urang ikhtiar sakumaha perkara eta gitu. Itu kan? Saur Allah, sabar anjeun. Sabar anjeun. Terus proses-proses kasabaran urang beuki beak cek ukuran jelema. Mun urang aya beak dina batasna ukuran sabar cek ukuran jelema, kancang ka Allah bebeja. Ya Allah, teu kiat abdi ngalaksanakeun perkara ieu. Tulungan abdi. Sakitu we. Geus kitu pasti Allah bakal nunjukkeun hiji jelema di mana urang bisa curhat ka eta jelema atawa aya solusi ti eta jelema, efek tina masalah urang bakal beres. Ulah wakal lompat ka jelema. Urang sepi dagang ulah wakal lompat ka pertanyaan. Meskipun gelarna ustad. Naon sababna? Lompat heula ka Allah. Istikharah heula, hajat heula. Geus tidinya antep pasti Allah bakal nembongkeun. Kadang jeung tukang keretek ngobrol, oh menang solusi. Kadang jeung tukang dagang ngobrol menang solusi, kadang jeung babaturan menang solusi. Gratis ongkohnya. Nah ka ustad ka ajengan atawa ka pananyaan kan kudu ngamplop we mah. Tapi da tugasna ajengan akeun mere solusi meskipun kadang-kadang eta solusi can kaalaman ku manehna. Tapi tong hariwang naon bae solusi nu ditepikeun ka batur pasti bakal keuna ka manehna. Awas. Tiap naon bae solusi nu ditepikeun ka batur pasti bakal keuna ka manehna. Misalkeun aya solusi budak teh meuli ka Bontongor, orang kan budak misalkeun rada aman, kieu dagoan budak dina umur eta budak aya masalah nu disolusian ka urang pasti bakal kena. Gitu kan? Pasti bakal kena. Tapi urang apal solusina sabab urang pernah ngobrolkeun ka eta jelema solusina kitu tah tinggal ngepahkeunana. Ngepaskeunana. Lamun geus ngepaskeun dina perkarana pasti bakal aman. Tuh. Contoh misalkeun budak urang rada soleh gitu, wah bijak kali itu ka dieu. Cekolot eta teh fotokopi anjeun keur leutik. Oh, gitunya. Solusina urang keur leutik jadi bager gitu kumaha? Tah, bagerna urang tepikeun ka budak, pasti jadi. Solusina urang keur soleh zaman baheula kumaha ku kolot kieu. Tapi situasi ayeuna lamun aya kitu kieu, aya hukum anu teu bisa berjalan. Kumaha ieu? Tujuannya sama tapi dengan cara yang berbeda, tapi niatnya sama pasti. Urang ku kolot di kitu cager pasti budaknya bisa
Gitu. Temenang ayeuna mah aya undang-undang. Kalau lagi orang dicentang. Gitu. Kolot baheula mah teu bisa ngaji ceplak atoh urang mah budak urang dikepret. Kolot ayeuna ge laporkeun. Beda wilayah, beda zaman kan gitu. Jadi solusi zaman baheula bisa dilarapkeun ke zaman ayeuna tapi dengan cara yang berbeda. Hukum Islam disebut syariat Islam hukum mutlak anu geus sampurna dina syariatna Al-Qur'an jeung hadis moal bisa diubah. Eta hukum syariat geus yakin sampurna. Tapi dina perjalananna kumaha hukum-hukum Islam eta dilarapkeun dengan zaman, dengan situasi yang berbeda-beda. Perjaman salafus saleh, ulama salafnya, ulama khalaf, tabi'in, isba'ut tabi'in, ka ulama-ulama zaman abad ke-6, abad ke-7, abad ke-8, ayeuna ka abad ke-14 dina Hijriah 20 dina Masyehi dengan orang yang berbeda. Kumaha Al-Qur'an dilarapkeunana? Moal bisa ayeuna perjalanan zaman Rasul dilarapkeun ke zaman ayeuna. Sabab beda situasi dan kondisi. Kumaha cara ngalarapkeunna? Senderkeun kana undang-undangna Al-Qur'an jeung Sunnah, tapi dengan cara yang ieu cara teh sesuai jeung Al-Qur'an jeung Sunnah. Kenyalahan, maka bisa eta dilaksanakeun. Maka muncul anu namina ijma jeung kias para ulama. Eta teh keur menyesuaikan diri. Contoh, keun zaman Wali Songo aya seseorang anu dakwahna teh dengan cara gamelan, gitu kan? Zaman baheula orang-orang kana gamelan teh seneng. Istilah nama fanatisme edan gitu. Lamun dakwah Islam harita langsung nyarek dakwah gamelan eta katakanlah musik haram misalkeun gitu nya. Dengan acara gamelan eta Islam masuk moal kan? Tapi merakyat. Kumaha carana dakwah Islam masuk dengan cara kebiasaan eta, maka masuklah gamelan Sunan Bonang, Sunan Kudus, gitu kan? Sunan Kalijaga dengan wayangna, bener gitu. Terus dina ngalarapkeun gaya Sunan Kalijaga dengan cara berpakaian kajawaan. Sabab zaman hari itu ya pakaianna model gitu sehari-hari. Lain berarti zaman ayeuna make gaya Sunan Kalijaga. Oh, dah Sunan Kalijaga teh setelah gitu urang gitu lain gitu. Tapi pakaian urang model kieu. Syariat Islam berjalankanlah dengan pakaian orang seperti kieu. Ulah diturutan gayana Sunan Kalijaga zaman hari teh beda. Matak sok aneh gitu aya nu nepi ka dikubur hirup-hirup. Keur naon dikubur hirup-hirup. Hayang nemongkeun kasaktian keur dikubur. Dakwah na jero kubur dina medsos ningali teh. Rek nanaonan gitu. Maksud kubur teh kubur perkara nu goreng nu aya dina diri. Ganti kuno alus. Lain ini mau dikubur hidup-hidup. Terus dakwah, wah nepi ka lulus. Nah, karena naon? Komo hukum syariat jadinya. Maksudna kubur diri orang zaman eta teh zaman harita gitunya. Atawa nu jelema-jelema nu ngalaksanakeun teh eta teh rata-rata korban film. Film zaman Sunan Kalijaga keur ku Deddy Mizwar. Jadi eta korban film sebenarnya mah sok tanyakeun ka ahli sejarah nu asli kumaha perjalanan Sunan Kalijaga dina sulukna atawa ngadeukeutkeun dirina ka Allah. Lolobana mah di pelintir-pelintir gitu lolobana. Kan kusabab urang korban film eta kan film tahun 60-an teu salah, 60 70 gitu nya. Tah, jadi orang-orang anu kelahiranna 50 atau 60 anu lalajo film eta termasuk 80 80 pasti kaismeun kana film eta. Wah, yang jadi wali nurutan Sunan Kalijaga di kebun namanya jadi wali. Tapa di sisi laut gitu kan. Lain gitu. Da ayana acara kholwat aya aturanana.
posisina kumaha cara suluk aya aturanana. Ai urang mah korban TV we lain da mun baheula mah TV jeung layar tancap gitu. Jadi berpikir teh model gitu. Padahal dakwahna Rasulullah, dakwahna para wali menyesuaikan dengan kondisi. Gitu kan? Nah, Rasulullah awal-awal dakwah perang dan itu. Bahkan dina proses pendakwahan ayana perang teh saacana aya heula pemberitahuan. Kami Rasul akhir zaman. Nu narima nya mangga, nu henteu nya mangga. Nepi ka nyerang Heraklius harita sarang deui ka Rasul. Itu. Terus posisina nah Rasulullah ayeuna ka orang kafir langsung kudu asup Islam. Betul kan? Ayeuna kanu Rasulullah waktu ngahuapan anu kafir anu buta teh kan. Nah Rasulullah kudu asup Islam ya jelema karek dihuapan teu kan? Akhlak we. Afal itu tingkah. Sehingga Rasulullah ngantunkeun nembe anjeunna bersyahadat itu payunan Sayyid Abu Bakar. Jadi akhlak da Rasulullah di alam dunia diparentahkeun ke alam dunia teh keur nyampurnakeun akhlak. Jadi ulah ditingali ayeuna dina bahasa da Rasul ge perang. Persenan perang zaman Rasul jeung dakwah biasa zaman Rasul sabaraha perbandinganana? Banyak kene tingkahna daripada perangna. Cuman kan orang mah merasa pede dengan cara keras gitu. Pada Sayyidina Ali di waktu anjeunna bade mancung orang kafir, posisi anjeunna naon? Pas bade mancung na orang kafir, dir dina hatena aya ambek. Kan teu tulus. Enjingna nemen dipancung. Bika ditaros ya Amirul Mukminin, ya Abi Hasan. Nah anjeun pas kamari posisina teu mancung eta jalma kafir, tapi ayeuna langsung dipancung. Selesai dinali sabab kamari abi aya nafsu dina hate. Kas obrolan tadi seseorang ngebom, gitu kan? Ke wilayah-wilayah tertentu, tapi dir dina hate merasa paling benar, lain dir dina hate karena Allah, berarti eta teh salah. Sebab aya merasa paling benar, menang gitu, ieu keteranganana. Waduh, pede we pokona. Padahal eta perkara salah. Kumaha lamun kabeneran di eta tempat ternyata aya orang biasa anu soleh, terus eta anu soleh teh posisina keur dakwah tapi mengikuti alur heula eta. Bisa wae kan? Ngilu heula mabok misalkeun, ngilu heula zina. Padahal henteu. Padahal erek ngajakkan aya nu kana itu teh. Cuman orang nu teu apal gitu kan. Kadang-kadang cigah nu nginum padahal henteu, cigah nu zina padahal henteu. Cuman anjeunna berbaur di bidang eta. Contoh lah. Naon nu dilakukeun ku Sunan Kalijaga ka saorang ngabangsatkeun tujuanna naon? Terus nu dibangsatan nu naon gitu kan. Ternyata saur Sunan Bonang salah perkara eta tuh. Jadi intina udkhulul jannata bima kuntum ta'malun la yadkhulu ahadukumul jannah bi amalih gitu. Laksanakeun syariat sakumaha nu kuduna dilaksanakeun tapi ulah aya katetegenan dina hate yen eta syariat matak jadi deukeutna ka Allah. Satungtung eta syariat jadi patokanana ngayakinkeun dina diri urang geus jadi jelema pang solehna pang deuketna ka Allah, berarti geus kabair geus sombong dina diri urang sehingga nganyepelekeun batur, ngahinakeun batur, merasa paling benar, merasa paling soleh. La yadkhulu ahadukumul jannah bil amali al hadis. Gitu. Tapi urang ge ulah leupas syariat sabab udkhulul jannata bima kuntum ta'malun.
Wal jawab annal kitaba was sunnah warada baina syariah wa haqiqah. Ngajawabna ayana keterangan Al-Qur'an anu udkhul jannata bima kuntum ta'malun was sunnah anu dina kalimat la yadkhul ahadukumul jannah bi amali eta teh bade ngajelaskeun yen perkara syariat aya hakikat. Perkara syariat aya hakikat. Syariat ngajalankeun naon nu diperjalankeun ku urang, nah hukum syariat sakumaha aturan Rasul. Hakikat Allah nu ngeresakeun seseorang asup ka surga atawa henteu. Eta teh syariat hakikat. Lamun seseorang ayeuna teu mengakui kana ayana hakikat, berarti tidak mengakui kana kakawasaan Allah. Anungan saukur Allah teh bisa ngatur jelema di alam dunia, nah di akhirat mah ngatur. Allah mah kawasa atuh di akhirat oge. Itu. Jadi urang ulah nanti istilahna teh terpaku dengan satu hukum-hukum anu emang berjalan syariat jiga tapi hati orang poho gitu kan. Sedangkan saur Rasul biqalbin salim. Allah moal ningali kana rupa, pakaian, jeung tingkah laku urang, tapi Allah bakal ninggal naon nu aya dina hate urang. Naon aya nu dina hate urang saur Ibnu Athaillah bakal muncul kana sikap sapopoe urang. Gitu kan? Lamun hate urang penuh dengan welas asih, ngontrol kana perkarana, maka awak urang ge bakal kitu. Lamun urang temperamen munculna ti mana? Nyeri hate. Kasus Sambo munculna ti mana? Tina nyeri hate. Gitu kan? Lamun ayeuna hate urangna lempeng, aya nyeri hate moal aya pembunuhan eta. Gitu kan? Ayeuna dagang digigir, dagang digigir. Urang silih salahkeun. Sieta payu urang henteu. Oh, sieta make dukun. Halus euy samarana. Gitu kan? Fitnah deui. Langganan urang dibawa euy ka dieu. Fitnah deui. Gitu kan? Nepi ka pasea. Kan eta geus goreng hate urang. Pindah kana awak. Unggal pangih ngabeleng. Gitu kan? Ditukangeun ngomong. Eta muncul tina hate. Matak salametna jalema teh biqalbin salim. Allah apal anu aya dina hate. Kitu bahasana teh. Jadi la yadkhul ahadukum jannah bi amali. Intinya jadi hukum perkara sunnat, hukum perkara Al-Qur'an, anal kitabah eta teh nuduhkeun kana perkara syariat sareng hakikat. Naon sababna perkara sunnat nebutkeun kana hakikat? Kadang-kadang saur tadi akwal sareng af'al Rasul kadang aya perbentenan. Gitu kan? Naon nu dilakukeun ku Rasul sareng naon nu dicarioskeun kadang aya perbentenan. Cenah ceuk saha? Cing loba we maca kitab hadisna. Pasti geura bakal kapanggih. Nah ieu kieuna kieu contoh. Dina Quran fangkihu ma tabalakum minan nisa anu nyandung we bahasana gitu kan. Terus hadis Rasulullah ge aya kudu nyandung. Nyandungna lain nambahan tapi ngurangan. Nu tadina 8 jadi 4 kan gitu. Tapi aya 2 sampai 3 hadis Rasulullah nyarek nyandung. Wah cek saha? Ya aji we kitabna lah. Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Baihaqi jeung nu lainna kutubus sittah, kutub arba'ah. Namanya luas pengetahuan urang. Semakin luas pengetahuan urang, semakin bijaksana kan gitu. Semakin banyak orang membaca buku, semakin banyak solusi yang bisa kita selesaikan kan gitu. Tapi lamun orang karek diajar alif-alifan, geus merasa paling benar, pasti cek bahasa kolot mah atel tanduk, pasti babadug. Tapi lamun geus rungkup dina bab ilmuna, pasti bakal bijaksana dina menyelesaikan suatu masalah. Itu kan? Jadi bijaksana we. Misalkan
Oh iya budak teh kieu oh berarti ieu nu kieu kudu kieu. Eta kan menyelesaikan masalah. Tapi lamun aya budak itu kieu siksa we duanana. Kalakuan moal bener paeh heueuh. Lamun teu paeh nepi ka gede, geus gedena wani ngalawan. Nepi ka udah salat jang neng. Moal Pak ciwit, sok Pak ciwit teh bae urang mending diciwit daripada salat. Nah, pasti engke teh suatu saat gitu. Beki gede, aing si bapak di tengah wae, ku aing geus gede. Kadek kan loba anak-anak mehan bapak. Gitu. Jadi solusina semakin orang banyak mempelajari suatu ilmu dengan jalur anu bener musalsalnya, musalsal teh jelas runtuyan naon nu diajina kitabna ka mana untuk gebrus gitu. Amun gebrus teh bakal lieur. Naon sababna ahlu sunnah wal jamaah posisina beda jeung wahaboy, beda jeung syiah, beda jeung khawarij jeung nu lainna? Sabab akidahna beda. Lamun akidahna beda, tina tangkalna geus beda pasti pasaya. Sabab beda gitu. Nepi ka edan oge moal nyambung. Gitu. Moal nyambung. Padahal niatna mah anggar sarua di dieu teh niat ka banjaran sarerea. Gitu kan? Cek ieu abi jalan dieu, cek hiji deui jalan ka Bandung, jalan ka Nasoli, jalan ka anu teh Bojongkunci, Ciherang, segala rupa niatna mah tigana sararua. Tapi dengan pakem yang berbeda efeknya ya niatna mah sararua. Pasti niatna mah sararua, tapi dengan pakem yang berbeda efeknya beda. Abi jalan ka Ciherang manggihan anu. Abi jalan ka Bojongkunci manggihan anu. Abi daerah ka Cireungit manggihan anu. Pasti itu teh berbeda. Tapi tujuannya sama. Gitu. Banjaran kan. Jadi, tapi lamun urang posisina mokus dina hiji, arah banjaran teh ka dieu teh. Maka urang bakal moal lieur teuing gitu. Eta nu bahasa taklid ya dina obrolan awal. Mun urang nyepeng taklid dina salah sahiji, ya berarti urang teh geus boga jalur gitu. Aya tanggung jawab engke anu ku urang ditaklidkeun. Bangsa nu sanes lagi pasti geus taklid ngan henteu taklid kanu imam nu opat. Ya misalkan ka Ibnu Taimiyah kan taklid keneh ka manehna. Ka Albani pasti taklid kana. Ka Abdul Wahab pasti taklid ka Syiah kan kitu taklid. Cuman yang beda dina pemahaman akidah urang gitu nya. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah 20 sifat wajib bagi Allah. Gitu kan? 20 nu muhal gitu kan. Ya, jadi kudu aya patokan. Udhulul jannata bima kuntum tamalun la yadkhulu ahadukumul jannata bi amali. Terus wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kami nurunkeun ka eta perkara teh adzikra litubayyana lin-nas. Keur jelema ngameh mikir. Litubayyana aya perbandingan gitu. Mikir. Eta tafakkur. Ma nuzila alaihim tina perkara nu geus dilungsupkeun. Jadi ayana Al-Qur'an jeung hadis teh lain dibentrokeun komo nepi ka teu mengakui hadis. Al-Qur'an hungkul. Tapi tujuanna dzikra litubayyana linnas. Mikir. Naon mikirna teh tafakkur tina perkara-perkarana dengan tujuan kumaha carana urang mengenal Allah, kumaha carana urang mendekatkan diri ka Allah. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.